Alaunan. Allahu Akbar euy. Alaunan mah. Kunaon eta Sep Mang Jambul? Ieu tadi labuh di hidung. Innalillahi. Tapi teu kunaon kan Mang? Teu nanaon euy. Aduh. Lain Mamang, eta sendal Mamang teu kunaon kan teu pegat. Jadul teh leuwih berarti sendal urang daripada suku urang. Ari maneh dung sok lemes ah. Tuh kolot-kolot sok lebay ah. Untung keneh Mang. Suku tepotong, nu jerenges. Mending indit teh daripada di dieu mah naon atuh ngajongkul. Heuh maneh dung bisa ngomong kitu da teu ngarasaan. Waduh, Ieu saya nama mending ada jangan ke tukang urut karunya ieu Mang Jambul. Oke, demi sebuah persahabatan, Dudung akan cariin tukang urut yang go internasional, Sep. Babangus deh, ngaku sahabat mah berangkat tak tadi atuh, ulang ngeleg ti heula. Lain ngeleg Mang, heureuy urang mah. Geus, geus dung. Jadi pisan euy Mang. Katingali raut muka urang siga nu nyeri apa kumaha, Sep? Siga nama nyeri Mang. Emang nyeri euy, cabe. Hampura Mang. Ari maneh dung. Lain ayo ieu leumpang. Teang tukang urut go internasional teh. Kedeung urang teang, Sep. Aduh. Mang, sing sabar heula nya. Dudung khusus jeung Mang Jambul arek ngadatangkeun tukang urut go internasional anu geus berpengalaman di bidang ngurut. Geus lah. Sabar heula, sabar. Aduh. Sabar Mang, sabar. Ih, mantap ah. Ya jurus Maradona ya. Siluman awi. Ang, Om Dudung teh lah nya. Ayo priyogi heula ye. Mana Om Dudung teh kalahka ngaleungit? Tahan Mang, tahan. Aduh, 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 aduh. Mana teh bolanya? Aduh, nyeri Sep, aduh. Aduh. Saha atuh nya ieu mah. Nyeri Mang. Mulai nyeri deh Sep, yo parah aduh. Oh itu bola aya di Mang Asep. Mulai nyeri deh Sep, yo. Mang eta bola Mang. Oh iya bola. Nya. Ya tuh. Kalaunan. Allahu Akbar. Ah, aduh. Kunaon Mang? Eta tadi pean Mang Jambul katincak. Oh, hampura atuh Mang, sugan teh lain pean. Atuh mun ipis siga sendal. Ah. Ah, masih vaksin ini bola teh Mang Jambul. Untung udah kelewatan maneh. Ayo bunda, Mang Jambul galak. Mamang sih dipolototan, ya dulu si Aang ceurik. Ah, kali-kali menang meureun Sep. Lain kitu Mang, kumaha lamun kolotna teu narima. Pan teu jadi piributeun Mang. Kudu ngamaklum ngaranna ge budak. Ah, maklum we, kebiasaan. Aduh, aduh, Sep nyeri Sep, aduh. Aduh. Si Dudung mana deui lila. Allahu Akbar nyeri Sep, aduh. Sabar Mang, sabar, sabar. Payang urang we Sep. Ka mana? Aduh, ke kuburan atuh ka imah. Alaunan. Dung. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man jaa. Ieu urang wani dung, lain jurig. Astagfirullah. Kunaon eta beungeut di perban kitu? Kabuhna motor dung. Ieu bere beja nih. Keur peuting urang tunduh maksakeun mau motor. Ih. Nu kieu ye nu sering loba kacelakaan teh, mangkana mun tunduh ulah sok maksakeun leumpang. Duhon heula duhon istirahat. Tapi motor teu kunaon kan nih, aman? Ngan lecet doang dung. Heuh teu kunaon deh syukur aya kitu mah. Yang penting spare part-na ulah nepi parotong. Coba lamun misalkan motor tiguling, spare part arancur, body-body arancur, ente double nih, ente asup ka rumah sakit. Motor ka bengkel. Ah. Heuh dung, untung motor teu kunaon. Urang mah teuing kunanaon ge. Coba keneh ieu spare partna di mall. Bisa wae tuh mila, milu moal. Kemana? Jangan tukang urut, Mang Jambul pateuh sukuna. Kenca pan katuhu dong. Atuh, kenca. Kenca apa katuhu sih? Oh, aing jadi mikiran suku nu pateuh. Milu moal. Kemana? Ka mall, meuli spare part jeung awak sia. Daruksak kabeh. Asik. Dong. Tunggu dong. Bodoh amat. Dong. Kobaran we mah lu. Engkau jeung saha tuh Ang? Aduh. Launan atuh. Iya, launan, Mang. Aduh. Ah, genah. Nah jadi Asep sih Mang ngurut. Saha deui atuh Sep? Bukan Asep mah, arek manggil tukang urut. Sora wae ieu atuh Sep. Maneh jelema tukang urut jelema. Sarua ngadang sangu kabeh ge. Tapi kan beda ilmu, Mang. Asep mah sieun salah ngurutna. Kan mau makin parah kumaha? Sieun mah nyekelan yeuh. Aduh, nah. Sep cangkeleungeun, Mang. Aduh jadi kram kan. Aduh, aduh, aduh. Lemah lalaki teh. Sarwana oge deh. Urang mah patih suku, Sep. Jauh kena peujeut. Untung kena patih suku. Coba mun patih hati. Patah. Sawai sawai sawai. Daster. Terus Mang ah, Sep mah kaki dulu lah. Rangke. Sep. Sep. Geudeung. Urang milu. Urang sorangan atuh teu betah urang di mah euy. Jadi urang milu kapan? Ih, keur nyari oge sukuna ih. Geus we di imah cing istirahat heula. Mun jambuna kan motekar, Sep. Alim dimanja. Dul, jauh keneh teh tukang urutna. Lumayan, urang popo inget jalanan nih. Urang teu kawawa ieu hayang ngising. Loba acara budak teh. Itu zaman-zaman modal modal zaman-zaman tuh. Wah lila nih. Oh, jadi aing nu dihitutan. Udang naon sih nih? Bangke. Ih, uyuhan mah. Ini hejo kitu ih taina ih. Buapkeun dong. Ih, ka mana dong? Bau. Gedang dagoan eh. Mulai lah nih. Ini setengah jam paling. Duh. Mules dong. Buruan nih, kayak tukang urutnya bisi ka mana-mana. Sibuk pan. Itu konsep eh. Ah, pancen Asep ieu geus we istirahat di imah. Ieu mah atuh sih mun teu betah di imah teh. Aduh, suku keur kitu. Ih, amun di imah wae mah atuh moal cager-cager Sep. Leulempangan atuh. Juga nu cager. Tuh jareng geus oge. Tuh wajar we Sep, pan karasa nyeri meureun. Heueuh kumaha mamang we. Ieu Asep mah. Minum parabola lieur mah. Parabola lain eta mah antena teh ya. Heuh geus pokona mah eta we lah. Ipuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang Asep main college yuk? Ayo, tapi Mang Asep teu boga modalna ah. Yo, ku Aang di pasian 5. Mang Jambul mau diajakan? Oh. Atuh geus kitu Mang Jambul mah galak. Udah, hampura, Mang Jambul mau galak deui. Bener ya? Sumuhun. Yo, pasian 3. Oh, nah Mang Jambul tuh emang Asep 5. Tahu kuman karena geus galak ka Aang. Yo main. Ayo, Sep. Buru. Wes, wes, mantap. Wes, wes. Huhui. Hehehehe. Kan ngalewatan pan. Oh. Mang, tiala Mang. Ulah liet wes. Ci ka ditu heula. Aneh permainan aneh. Bicikan. Aneh. Mang, Aneh. maju Mang. Deung. Yes. Yes, Dep. Oke, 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 oke. Asep lah nya. Ya, ayo, ayo. Jauh. Woi. Hui, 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 jauh euy. Jauh, jauh. Duluan ayo. Yuk. Ya. simpen heula we, Bu. Di dieu. Di dieu. Lah centang heula we lah. Lah, depot. Geus atuh henteu di dinya. Tah. Geus. Geus atuh ieu licin. Tah deket tah. Emang sakitu? Ah, itu naon itu? Tuh, tukang dagang naon? Mana, Mang? Henteu, ayo jalan buru. Sep, urang Sep. Ayo. Tah licin di dieu di dieu di dieu. Nah, deket euy. Sep, pokona beunang bagi dua Sep. Siap. Cokotan siap. Oke. Yah, beunang. Geus beunang. Main demo ya. Kocang beak, Mang. Mang Jambu jeung Mang Asep mah mainna licin. Wah, licik di mana? Cokotan Sep. Siap. Geus bagi dua. Buru, main demo. Kocep. Awas ya, harus dibejakeun kayaan. Mang, weh, kumaha tuh itu si Farhan beja ka bapana. Teh. Teh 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 carekan mah. Kumaha, Mang? Buru kabur, Sep. Buru. Kabur atuh, Bang. Sep. Mang kencang amat sih lompatna. Saha deui atuh mantan atlet maraton orang sakapungkur mah Sep. Maneh we teu apal. Bodo amat, Asep bung hayang nyaho, jeung teu nanya oge. Eta tah maksudna pean lain keur nyeri, kok bisa lompatna kenceng sih? Emang geus cager? Alhamdulillah Sep. Syukur geus cager. Alhamdulillah. Mang ulah lihat teuing atuh nangkepna. Era ieu tempat umum bisa pajarkeun. Ih gelai. Arek ge Asep ngomong kitu. Ayeuna pan pean mamang geus cager. Alhamdulillah heuh. Asep capek. Yang istirahat heula di imah. Bari ngopi heuh. Aduh. Ayo. Lega. Geus, Geus tuh. Ayo buru urang lanjutkeun. Jauh keneh soalnya. Ih, ada tai nih. Sep. Mana si Asep tuh? Itu si Asep jeung Mang Jambul. Mang, bener teh itu si Ogi, bener teh di perban kitu. Tah sugan urang anyar papanggih ayeuna Sep. Siga atmos ngeus tinju. Ini khawatir. Eh, lebay si gawe melong. Sep, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh Mang, hampura euy. Aduh hampura euy Mang. Tukang urut go internasional berangkat cenah mah ngurut si Neymar ka Brazil. Asup angin. Ah, terlambat maneh mah. Alhamdulillah syukur urang cager. Oh, syukur atuh Mang, coba. Ah, polon sia mah. Cenah geus cager cek Mamang. Atuh lo ka ayeuna engke deui, isukan deui bisa meureun. Nah, anduk. Hampura atuh Mang euy. Maneh kunaon eta beungeut di perban kitu? Nyium aspal Sep. Maksudna? Labuhna motor. Wah. Kalaka seuri baturan kena musibah hangke. Terus motor maneh kumaha nih? Kalaka nanyakeun motorna deui. Emang ieu kolot-kolot pego si otakna. Kontrol atuh. Tony kumaha ceritana atuh bisa labuh kitu? Urang tunduh Sep, oleng, nyorosot aja, nyium aspal. Iya iya akibat nyomot kronis. Awewe aspal dicium. Ah, mantakan ulah maksakeun mengendari motor lamun keur tunduh. Mending ka sisi heula, istirahat heula, ngopi heula, duhon heula meureun abah cengat. Cocok. Bener pisan. Tadi urang carios kitu ka si Oni. Cocok, leres. Untung maneh teu paeh nih. Kontrol atuh. Weh, kalem weh, kalem weh. Weh, kalem weh. Kunaon eta Sep Mang Jambul? Hidung labuh di kidul. Tina naon? Eta mah. Ieu buuk tah ngalangan aing tah, buuk tah. Cukur, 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 Ya, terakhir, terakhir sini. Cukur, cukur. Eh, terakhir. Udah. Jadul, malas na urang nu berharga daripada suku urang. Balikan dulu. Urangna. Salah, salah. Ucing kapincak rupana. Mana teh ucingna? Jambo. Jadi pisan emang mah. Tapi ningali beungeut raut urang kumaha Sep? Sigan nu nyeri apa kumaha? Beungeut raut wae. Raut wajah. Ningali raut beungeut urang. Eh, ari maneh dong. Lain ayo ieu leumpang. Teh yang itu tukang go internasional urut teh. Internasional. Oh itu bola. Wah. Eh dialognya mana dialogna? Gitu. Kita nyokot bola teh heueuh. Eh bisa wae cambang si Betty. Duduk moal. Milu mau nih. Ah bisa wae baju si Eru. Si Koni sorry wae. Ah bisa wae sendal abuy. Aduh sorry. Aduh aing ulah eta deh. Aduh mang, hampura euy. Iya. Improv we. Yang ngomong Sep. Pokoknya mah menang bagi dua, Sep. Iya. Enggak jatuh, guys. Enggak. Ya menang sih jam. Sep. Pokoknya mah menang bagi dua, Sep. Siap. Enggak jatuh. Like.